Skarolot. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد ولقد قال الله عز وجل في قرآنه الكريم تشنيع ربنا سيدنا تشنيع nyepang anu teh aca nyepang dianggap tos apal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ah saran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin ذائقةُ الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ وَمَا الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ جدي آياتنا وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَّاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ Alhamdulillah. Buriktum bikirwatikum insyaallah. Mudah-mudahan tiap hurufna nu dibaca ku Allah di paparinan 10 ka saya. Kullu nafsin ay jami'an. Setiap semua. Nafsin makhluk nu bernyawa. Urang kalebet teh. Kalebetnya karawas keneh kurang masih keneh aya nyawa teh aya ayanya naon cirina lah hirup amanya cirina nu bernyawa hirup jadi lamun tiap-tiap nu hirup bernyawanya naon sababna ari nu maot nya tos teu bernyawa tos dikubur tah eta lantaran geus ngobrol bab gaib berarti
kudu geus make dalil. Kullu nafsin, tiap-tiap makhluk nu berjiwa dzaiqatul maut. Dzaiqah teh berarti cek basa Sunda mah bakal ngarasakeun, akan merasakan. Jadi lamun kitu mah maot teh aya rasa. Apanya? Kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap jiwa akan merasakan kematian. Berarti maot teh aya rasa. Cek ari cek para pemuda. Ari rasa aya sabaraha hiji? Naon wae aya rasa teh cing hiji? Lah manis. Ari manis enak henteu? Ari manis teh enak teh enak. Pancek basa Sunda mah wae beri budak diberenon-berenon teh teh enak. Nah kitu. Cik ari manis teh enak henteu? Cok atuh naon deui? Tong akan dijawab lila. Kakara ditanya sarupa. Naon deui salian ti amis? Asin, asin. Terus asum. Lada. Wah, ieu mah amis, asum, lada, kana rujak lebat teh. Pahit. Cik, ari pahit teh enak teh. Heh? Ari pahit teh raos? Raos. Cirina naon? Eta paria geuning behat. Kapan lamun teh enak mah moal dibeuli beurnya nanaonan beuli teu raos. Jadi paria teh pangna didahar teh enak. Ari obat? Pahit. Enak teu? Nah atuh petirah diinum obat pan pahit cenah teh enak. Jadi paria mah diinum teh pedah enak, diinum didahar teh pahit tapi enak. Ari obat mah diinum teh teu enak. Tapi diinu, naon sababna? Kelas? Hayang cageurnya. Hanya itu ngaruleng wae teh. Acan can di akhirat urang teh naha teh. Di dieu kene geus ngaruleng kieu yeuh. Ke heula ka kerasa eutik yeuh, amis. Bietenya biete. Asin, lada, asem, pahit. Asa kakara lima kan sakitu gitu rasa teh. Cik atuh itu vocabulary verb gitu nya. About the test cik bahasa teh. Cik urang teh perbandaran kata tentang rasa teh. Bi amis, asin, hasem, lada, pahit. Peuheur. Cik bahasa Indonesia na peuheur naon? Aduh. Nya dunya teh mun asa ribu pisan jeung kakara ditanya kitu acan. Peuheur naon deui? Napa? Sebel. Sebel rasanya. Oh bener. Saya kalau melihat dia merasa sebel bener. Bener, berarti sebel terasa. Geus sakitu. Atau sakitu aja kene teh. Naon deui, Pak? Belen? Kesen. Wah, kesen. Nya sawoat. Nya bener. Kesen. Sawoatah pan kesen teh, Pak. Atos sakitu atos. Dipikir-pikir ieu jelema nu ngariung kana dahareun kabeh. Sok kerasa bolak-balik. Kerasa amis. Nu kabayang dahareun jeung inuman nya. Asin. Dahareun jeung inuman pahit. Bener ya masih gani di dia ahlu dahri wa syurbi ahli dahar jangan minum pan ayah jelema tuh sakit rasanya tuh si orang sakit gerasa pan ayah gini sakitnya ku di sini di dalam hatiku nyapanya sakit perasa teteh hari seneng abdi maresep kayak teteh rasa sanes tuh. Ini kita rasa teloba tuh. Sedih? Sedihnya? Rasanya? Sigana nepi ka subuh.
khususnya nyebutan rasa jika ada mau tamat lain kumalamun kianya kurang singkat we rasa teh aya dua rupa nu hiji ngeunah nu hiji teu ngeunah gresok bolak-balik salian dirinya aya teh ieu mah cenah antara dua ieu mah ngeunah jeung teu ngeunah wah teu bisa jadi rasa mah aya ngeunah aya teu ya kitu ari amis ngeunah henteu pan kitu pertanyaan tadi teh lamun jelema ngajawab nya pugu atuh raos naon sababna raos sabab manehna rasa sabab da jalma nu kan tersep kana amis mah ah ini amis kieu cenah cai teh abdi mah sok sebel tuh jadi amis rasa sebel oge rasa tapi jadi teu ngeunah naon sababna sabab dirina tersepeun jadi mang pirang-pirang anu jadi ngeunah jeung teu ngeunah teh sababna resep jeung resep geuning aya budak leutik diolok kitu diolok kitu ditadahar ku inung bapana meni hese teh inungna mikir nepi ka ningali eta ningali buku resep cik ieu budak ngaradek dahar kudu kumaha wah ternyata bahan ngahaja milih nu pangalusna ngahaja milih warna-warna anu ieu mah dunia anak kitu lah pan geuning rupa-rupa nya dahar teh ayeuna mah disesuaikeun jeung dunia anak kitu nepi ka permen wae jiga cet tembok TK itu. Ayo nama bakatku supaya budak tertarik. Geus kitu deh ditambah ku bentukna geuning ayeuna mah. Manya aya tahu bentukna kakapalan. Bentukna parahu supaya budak daek dahar. Jadi indungna sumangat lantaran optimis budak bakal daek dahar. Song teh ka budak, kakara mah budak. Teh enak kitu. Tenang, naon sababna? Ieu budak tersepeun. Datang akina. Cenah teh rada hade dahar teh cing. Tah cenah Abah mah resep teh aku akina kapan budakna mah anger we ngahuleng. Resep jeung teresep. Itu oge maot. Cik ari urang sararea kanu maot teh resep henteu. Lamun maot teh resep bakal enak. Ya. Tapi lamun teresep moal enak. Dina hadis riwayat Al-Hakim dina kitab Al-Mustadrak ala Sahihain didugikeun ku sahabat aya dua itu nu kahiji Al-Barr bin Azib nu kadua Abdullah bin Mas'ud. Ringkesna mah kira langkung kieu. Idza matar rajulul muslim lamun geus rek maot jalma muslim. Jadi mun ku basa bebas mah meureun eta muslim, mukmin, saleh, saleha. Nu rek maot teh. Jalma maot teh aya nu di imah. Kamari basa gerhana. Jamaah simkuring di Mumantoha. Ayo cenah bapak urang salat khusyuk di masjid. Sok cenah mamah ti payuna sahararudang rek mandi heula. Ya sepuh ayat 70-an mah di sana. Cenah bisa teu kabujeng cenah. Bapak mah malah rek tahajud heula cenah. Geus mandi teh. Nya tuh mamah ti payung cenah nya. Kitu da sakedap deui bade dikawitan takbiran. Tetebih lah ti masjid deui rek kahalangan ku ieu teh penggerek masjid bumina. Angkat weh istrina mah jeung putrana. Nepi ka beres salat gerhana si bapak can datang keneh. Memeh adan subuh, cek ibuna teh. Neng cenah susuhlah tu si bapak. Si bapak teh bade moal cenah engko bade gerhana teh. Gitu. Susul ku puteran teh pas nyampak teh nya nuju calik di ruang tamu nuju ongkek. Nuju ongkek. Kunaon si bapak? Aduh ka tu bapak teh cenah lieu. Yeur gitu. Si ibuna teh geus gelisah. Nepi ka beres salat subuh, ai putrana teh awewe eta teh. Tu cenah bejaan si mamah bisi hari wangeun kitu. Ngan budak ceurik, jadi we ngeneunan heula. Ieu teh peristiwa nu ka kuping teh kitu. Ngeneunan heula budak. Tungtungna si inungna teh beres salat subuh ka bumi. Keur kieu si bapa teh tungtung kana meja. Atuh anakna teh kan nyusuan. Kitu.
Bapak hari bapak pun naon cenah pancen tadi teh bade soal gerhana. Hay kala ka dieu cenah. Pas dibalikeun teh. Mah. Teh eta dohir ngaranna. Pan kitu dohir mah nya. Di ditu aya. Anu caket teh lunca ka tah di masjid Persis kan di PC Marga Hayu suka mena. Nu coba dieu teh geuning coba dieu kopo. Pan aya teh PC Marga Hayu geus di dinya. Hiji jamaah nu kapungkur mah sering ngaos kapinad. Jadi dirinya teh aya ustad oge sok dagang bubur. Begitu beres Jumatan ngariung eta tukang bubur heula. Jadi bae teh rutin gitu. Ustad oge mun eta aya jadwal taradekna reumeun nu jauh. Rek jumahan tutup heula, bubar jumah buka. Tang kita nu bubar jumah teh di jero masjid. Taruang nya hareup kaluar. Nya eta di ditu belah tu. Taruang we. Nya si Pak Haji eta mah Pak Haji ge cenah. Tos didamelkeun bubur. Alah bieu cenah jam 11 bade ka dieu teh cenah tos nedah mangga we. Kitu ade. Bade ngedeng we, ngedeng we. Nya kitu ka kiblat. Bari kitu ngedeng nuang bubur ka ditu ngalingkung nya hareup ka tukang kaluar. Beres nuang bubur kulem si kana Pak Haji. Nya digugahkeun. Pak Haji, hayu da aratos barana cenah hayu bade wangsul kitu. Mau. Terus mau tak simbuli ngebejaan lamun engke nu lain jalajan bubur milu nu sejen maruli urang cicing sorangan kade eta nu atos anu atos-atos oge gitu aya deui si Makne imah di Maleer lembur simbuli kapungkur. Unggal isuk-isuk teh dina kursi goyang hanapeun tanggal jam waer. Karesepna teh da geus teu make kacamata. Cenah mah lamun umur beki korot teu korot kacamata ge dibuka deui, jadi teh kitu. Ieu we maca koran. Kaya lamun teu sanes moyan nu utang, bugahkeun ti urang ngalih. Langganan nu ngalih isuk. Teh eta nu katingali dohir teh kitu. Hiji waktu mah tibra si korana teh nutupan ka dieu. Mane cenah itu cenah tos panas saya urang ngali telosor mau metak tong sok coba-coba maca koran hana beunteung aja jamu itu hadir dohirna eta teh aya nu di nu kapal sangkatan sareng Ustaz Kamaruddin Saleh umroh perang Tasik sehat walafiat nu teu damangan mah istrina aya di nu kapal. Nya sajam deui cenah kana ihram teh. Terus mau. Kira kapan? Bari da daya cenah mah kitu daya riwayat penyakit. Nya kitu dohirna. Anu di Gaza, ayeuna di Gaza beledug-beledug geus nya. Itu nu katingali. Naon nu gaibna? Tah ieu nu disebut yen maot aya rasana teh teu dia bakal katingali. Idza matar rajul muslim lamun aya jalma muslim bade maot teh jalasa inda ra'sihi malakul maut. Kek malakul maut bakal tiup deket sirahna. Tah eta nu gaib na mah. Coba anda lihat deket tu ayah. Ayah acan sila. Is ayah acan gitu. Wakola. Ainu maut na muslim, mu'min, soleh, soleh. Hah mah tadi kanya. Assalamualaikum. Salam malakul maut teh. Wakola. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hei jiwa nu tenang. Ukhruji, cek basa Sunda mah mangga kaluar nyalira we. Tong ngantosan dipaksa, tu raos. Maot teh dipaksa mah. Ila magfiratin minallahi wa ridwani, tos urang ngalih da dunya mah moal beres-beres. Da beresna dunya mah ku kiamat. Rarasakeun aya ku bapa ibu beres masalah urang teh. Beres ieu datang ieu. Beres anak datang incu. Jeung incu jeung anak keur genah minantu nyeun masalah. Diriungkeun rada beres mitoha kukulutus. Rada beres ieu di imah teh jeung dulur teh di kantor nih. Jadi kantor di tempat dagang, di mana di jalan. Asa teu beres-beresnya. Kan baik
entong sieun. Panhirup teh gitu ya, bersiap-siap untuk bermasalah. Teu bisa hirup urang teu siap menerima masalah. Justru pangripu-ripuna jeung capek-capekna teh kitu lantaran teu sadar yen hirup mah identik jeung masalah. Keur naon aya sabar, aya tawakal, aya ikhtiar, nya artina bakal aya masalah. Keur naon aya disebut solusi? Keur naon aya doa? Nya. Kudu dah hirup mah kitu. Tos beres. Matak di dia oke ngagunakeun cakwa innama tuwaffawna. Saestuna ke bakal sagemlengna dicekapkeun ku Allah mah moal aya kirangna. Engke ari asli nama di akhirat. Ayeuna mah wayahna teu aya jalma anging pasti bakal ngarasa aya kakurangan. Pasti bakal ngarasa aya kakurangan ngan aya nu rada acuh, aya nu dipikiran, tang sok gering pikir teh eta kakurangan dipikiran. Contohna ibu-ibu, cok ibu-ibu beki kolot, eta lamun ngeunteung beki lila beki sagedeung. Ibu-ibu, pamajikan urang. Pan umurna teu namaha. Da baheula mah ngeunteungna teh sakolepat sakolepat, ayeuna mah beki heubeul, naon menyadari bahwa ternyata makin banyak kekurangan. Kitu tahareun ka iman. Coba mental, ku umur mah mental teh sabenerna mah beki rapuh atuh. Dihenteuh teh beki rapuh, naon sababna? Sabab ieu gerakan awak teh juga baheula. Tah kitu mah takut bebekelan teh ayeuna teh eureuh kabeh ge aya umur mah ngolotan. Ari geus ngolotan ngurangan masalah. Boro-boro nya. Aya deui, aya. Matak di dieu disebutkeun kullu nafsin dzaiqatul maut. Sok mangga, ruh da anjeun mah tenang. Kaluar nyalira tong dipaksa. Ka mana? Ila magfirati minallahi wa ridwani, urang ngalih kana ampunan kana segala dosa ti Allah, oge kana ridho Allah Subhanahu wa taala. Tos nu moal misleuk ieu mah da ari hirup kana mah kitu iman oge kan. Gogogoda teh. Kumaha atuh digeroan kitu teh? Jiga manuk dina kurungna karimukakeun ai geus akrab mah kapan dikitu tengah gajelang atuh. Fakhrajatir ruh ila yadail malakil maut, ngalih we kana dua panangan malakul maut. Kama takhrujul qatrah minas siqa, kumaha we lamun cai geus kaluar dina sumut teko, set moal aya weureun. Atau cek kekeracandaan gitu. Kata maki aki-aki. Anu nyesa saya tikte geningan. Kan bae da rumah sa simpen ge aki-aki. Gitu. Gitu. Oh, pemuda mah nyang sirikeun kene. Cok nyang sirikeun nanti tiba giliranmu. Eh, bukan kumaha teh. Teh ada kata iman kecelak set celak di belakangnya sudah jalasu jalasa jududun minal malaika. Jadi malakul maut mah tara sesoranganan, rombongan nate jumlah nak madul basor sejauh mata memandang. Mata sapoe maut 1000 5000 10000 get no problem, maafi muskilah bagi malaikat. Reksa dunya geng geus sakali gitu. Jadi emut eta ka patarosan pun adi nu bungsu keur leutik ka abah kitu ka pun bapa. Pa cenah kita jalan teh mun kiamat teh maot cadayana. Nya cenah. Satu cenah nu ngumburkeunana. Ulang pun bapa ngawelek aduh. Ya aing ka budak kudu ngomong kumaha gitu. Ari kita kiamat teh ce maot cadayana. Mohon cenah. Mun nya hirup kana kiamat kitu, justru kiamat mah sae. Tangkes anu ngumburkeunana. Aduh. Ya panjang teuing soalna aduh. Tahdin gitu. Tuma aruju biha ila sama, ditampi kuruh nu rombongan teh ya. Terus bring berkali tu ngarapung ke langit. Ya kumaha we mi'raj nabi banyak mentok tangga kahiji ngegunuk eta malaikat dirinya teh. Qalu para malaikat nyarus naroskeun nyarioskeun. Mahadhihir ruh
ruh saha cenah itu meuni seungit. Ceungit. Ceungit langit teh atuh anu maotna saroleh mah atuh. Payusamuna bi asani asma'i malaikat nu ngangkut teh atuh dieu mah si muslim. Si mukmin saleh saleha jeung tatangga hade gawena tulang tulung. Itu ada hirup di tengah masyarakat justru hadir sebagai solusi lain menjadi naon disebutna teh biang kerok gitu. Cetik menjelma eta aya riuh mana anu kitu jiga si Israel. Di mana di mana geus padang musyir tuh. Tahrir fatiman ceungit langit oge. Sampai nanti Sidratul Muntaha. Parantos aya di ditu dawuh Allah. Uktubu a'malahu fil aliyin. Malaikat tetepkeun catatan amalna dina kitab catatan nu alus ngaranna innal abroro inna kitabal abrori lafi illiyi tumaraduhu raduha ilal ardh juga itu bawa balik deui tah yeuh tadi patarosan na ari nu maot teh geus aya nyawaan kitu nya dibalikeun deui tah ka dunya. Fa inni qad aqul karena aku sudah berkata qalaqtuhu minat turab sa'iduhu ilat turab lantana tinatan ku kaular dibalikeun deui kana tanah pasikeun deui ka malakul maut geus kitu diasupkeun deui kana ragana cek hadis eta kitu tah eta nu gaib teh kitu da oleh atuh teu kepikiran teu kepikiran. Geus napok dua malaikat. Saha teh? Nu nagog teh malaikat teh siap teh. Ya di alam kubur. Munkar tuh. Munkar nakir geus siap. Payuk idanihi dicalikeun nyalieurnya. Sok sedengkeun anu kabayang kuburan kurang. Nyalieur atuh begitu dicengkatkeun beledug deui tarangna teh beureunnya. Kana padung urang. Kau mau nanti di padungan memerin atau bisa usik atau dah hese? Tak etak, matak ulah salah kaprah. Ir hati urang. Ruangan nanti kudu meje, pas kudu etilu. Nuka hiji ruang ta'abudiyah, ta'abudiyah, mahdiyah, jeng ta'akuliyah, ta'amuliyah. Ya bab naon ya, akidah. Ya otak tong lo batin mota. Sok buru tarima, ieu mah sareng gaib ieu mah nu katingali we dohirna. Cek simun ge nu di imah, nu di pasar, nu maot teh kitu. Kae teman dohirna sangkan jadi pelajaran yen saha-saha ge mun get malaikat geus diuk, geus deukeut. Tapi kan katingali namanya. Jelema teh aya nu teu damang lami. Istrina ngahaja titirah di Garut, istrina teh urang Bandung ge teh. Ngan lemburna di Garut, titirah di Garut. Lami hampir 2 tahun teu damang. Calaki nama masih kena ngantor di Bandung. Jinten Sabtu mulih kaditu. Biasa rek ngalayan istrina. Suming kaditu tedamang, isukna maot. Nu tedamang mah cangkeur ayeuna teh. Kitu batin dohir mah. Geus sok diasupkeun di kanaragana. Cek malaikat teh, payuk aidani dicalikeun. Eta di mana eta teh di kuburan atau di alam kubur? Tuh ulah pahili kadé. Dar aya jelema dasar kafir nya cik simuring mah masang kamera asupkeun ka jero kumaha cenah euy poé cenah euy nya poé mana naon kitu hadirin ge bapa-bapa ieu mulih ngurebkeun nya asok ngiring ngurebkeun tara pan cok nganteur asok asok pan ke mah urang dianteur teh eta ge mundar hekeun batur. Nah, mau tak kudu pugu pepelakan tanya. Aturkeun. Bapak-bapak mulih anu naros. Marulih di mana bapak-bapak? Cing sok ngajawabna kumaha? Eta mulih di pekuburan kitu kade. Tos naon atos murebkeun. Tuh pan pernah. Eta mewang sul di alam kubur. Wah, wah sok atuh. Salah ngajawab teman teu da. Salah ngajawab. Man robuka. Kita di gunung-gunung tadi di hadis riwayat Muslim mah gitu. Man robuka. Memiti pertanyaan ge, siapa Tuhanmu? Cek bapak-bapak pemuda mau ditanya, siapa Tuhanmu? Kumaha jawabna ge? Kan?
Siapa ngerana aja? Nama ngajamna? Ade. Kita cek malaikat. Sodakta. Ya gitu kata. Ini cek hadis lah cek. Tak iya nugaib teh. Simpen di dia. Datang loba pertanyaan. Justru oh iya kudu siap-siap. Ulah Nabi kan dina waktuna salah ngejawab. Wa madinuka. Naon agamanya? Naon tah? Sodakta. You are exactly right. Kita gaya nama. Terus dia naon? Wa madinuka. Naon agamanya? Ayanu man nabiyuka. Aya kacapna. Ayanu ma ilmuka an hadar rajul. Cik naon nu anjeun apal? Tah iya ye, nu ngaran Muhammad. Ngajawabna teh huwa Abdullah wa rasuluh wa taba'atuhu. Jadi hadis mah kitu Muslim. Eta teh cenah Muhammad hamba Allah utusan Allah abdi nuturkeun. Bener deui wae. Coba nu cileupeun. Cuma lah mau siapa? Belum ditanya. Saya. Apa artinya Muhammad? Muhammad. Muhammad. Eh tete sana seorang Majalaya. Iya. Digenir seta. Gitu. Eh tacana terakhir ke? Wama imamuka kitab panduanmu apa? Cik lawan pak. Nawan ngajamna? Al-Quran. Sodakta. Geus ni makam leuwih beres. Tayeuh nu disebut urang sok ngadoakeun husnul khotimah mustari. Pan sok ngadoakeun nya. Tayeuh mustari. Cek malaikat enam salihan. Tos rengsek tugas-tugas. Sok ayeuna mah kulem sing timbrah. Anjeun mah bebekelana puguh. Geuning eta bisa ngajawab lancar. Nya. Padahal mual ayak ngenahna tibra sare didinya. Ya cek simulnya dirinya mah sakapeung urang teh pereum-pereum tapi kalau kabijil cipanon aya geuningan da pepikiran gertu ka dieu dipaksakeun kalau kacangkeul suku panjang ka kejet we urang teh atuh lantaran hayo hayo mah penting carangkeul ka dokter ubaran ka dokter teh cageur carangkeul da mah jadi araratul juga teh hirup mah kitu kada. Itu hari ini hirup mah. Hari ini kemah. Gelom sing tibra. Aduh, nikmat. Ngarana mustari. Tak orang itu sangat doakan mudah-mudahan mustari teta. Bisa ngajawab. Geningan nanti. Istagfiru li akhikum was'alu lahu tasbit fa innahu l'ana. Yus'alu. Teta supaya bisa ngajawab. Reup geulem tibra isuk-isuk mun di dunya mah meureun hanat moyang jam 8 jam 9 gugah cenah da malaikat kana saleh mah sopan sopan kana saleh mah atuh mun bahasa Sunda mah kasep geulis gugah cenah malaikat abdi teh nuju raot cenah yeuh abdi teh sareh yeuh sawi cenah gugah we insyaallah udah ditu mah moal aya istilah barurutan. Ai baru teh anyar, ai ruten teh basa Belanda hardina sare. Jadi jelema anyar sare dihudangkeun, liur disebut baru ruten. Moal di ditu mah moal ai baru ruten. Aya naon malaikat digugahkeun da abdi teh nuju sare meunah pisan. Na teu hoyong kitu cenah ningalan surga. Ah, nyohoyong atuh. Sok calik katanya. Eh cari salah sahiji hijab pemandangan karena indahna surga dibuka. Cok bayang bapak. Bayang kene bayang. Mun cek paribasana urang lantai ka hiji we nya, lantai ka hiji we ge leungeuh. Arduhas samawati wal ah. Legana teh salamin jeung bumi. Cok gugah tuting. Set. Jika nomor begitu dibuka ke neta, beh, teta pantau surga na muka, wah, jika nama itu kira. Ya, kebayang pak, saya mau tak oge sing saroleh teh kitu, kitu sebenarnya, yang mau teh ayah rasana, gini neta ngelna. Tos, senanya, tos cekapnya, sok kulam deh, rep deh.
kayak manggil maju ka sore gugah deui nepi ka kiamat teh panjang waktu teh surga na lega tuh sigana sapoe teh lantai ka hiji can beres atuh cik bapak-bapak ya pamuda mau ditanya begitu orang dihudangkeun ningali serelek eta hijab dibuka pantas surga muka kira-kira nu panghilana katingali naon cik ari kula laki ya jeung seri jeung naon bener jang sarua si abah ke rumah sa si abah ke rumah sa kan ningali ngarere seksian aya pamajikan keun bae bahnya ayeuna mah saayana we heula keun ge ayeuna mah beuki kolotan beuki kolot nya meni karasa itu karasa ieu nya banyak caca nu kerek na tari aya nu teu kaur ngagilir ngadurut-durut ah sarua rupa ieu mah keun bae tarimakeun we keun ge ditu aya teh jadi mau teh ngeuna nya tibatan usah balikna ya ya tu nafsul khabisa he jiwa yang busuk tete kafir au fajir ukhruji keluar sia geus kabayang eta pan embungeun pisan atuh da hubbud dunya karohiyatul dunya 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 terus we dunya di dieuna teh nepi ka teu nyesa keur nasibna di akhirat saperti naon jadi teu disiapkeun datang belet nanti luar biasa disebut naga naon dina hadis mapan apal cana jelema nu belet ah eta nu ngitungna telat cana Rasulullah sanes naon atuh nyaho ari kana kahirupan dunya mah ngeun teu nyaho yeun kudu siap-siap keur bekal di jadi tiap-tiap melihat sesuatu pendek sangat pendek terlalu pendek pikirannya sehingga tidak bisa melihat sesuatu untuk gimana nasibnya nanti di akhirat eta teh belet nu kitu tereksa-sa ge kajian si presiden Amerika teh sangar teh Joe Biden-nya. Joe Biden teh jelema belet pisan. Aya nu orang Israel teh siapa dari menterina teh? Kan? Bunyamin? Ari Bunyamin mah saya nya da teh putra Nabi Yakub teh atuh. Lanceukna Nabi Yusuf. Teh Bunyamin mah saya. Geus Netanyahu na duh. Eta teh Netanyahu teh kedah di ditu di Israel da di Sunda mah beda atuh. Eta nyaho. Geuning eta nyaho. Tah eta teh cenetanya punya gitu hari kita keluar teh mun ku basa arang meureun ukhruji la oh mun orang kulon meureunan get out no apa sih ngajakna kita teh mun orang Arab meureun la mun orang wetan meureunan keluar kamu oh boten nah udah bilang kita dipaksa dipaksa telin keluar di kalau kau tak eta nyeri nate eta setiap ruh itu berpegangan kepada sendi-sendi dalam tubuhnya dan itu harus lepas dengan paksa muradul sebenarnya mah awak kumaha rasana awak muradul nah itu setiap kali terlepas dan putus pegangan ruh kepada setiap sendinya sakitnya luar biasa deungeunah maot teh tete kullu nafsin dzaiqatul maut mata kok aya rasana ke ayatna melangkung we halanya ya kalangkung mun kabujeng dibahas kaitana oge sareng Umar bin Khattab eta teh an Abdullah qala dari Abdullah ia berkata maksudnya Abdullah bin Mas'ud nu'iya ilaina teh aya dua tina anak yun'a yan'a na'yan nutos maot diumumkeun eta ge anak yu disebutna geuning harita sumuk kopi banyak duh masjid-masjid teh nu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh innalillahi semua salah nu maotan masjid eta di ditu digumurur si murid kan masjid teh sabudeureun atuh dipentas aya di da innalillahi wa hayu na yu ngaranna teh ngumumkeun ka maotan atawa ngahajar ngariungkeun jalma-jalma boh anak minantu incu riungkeun ye bapa teh bisi teu lila deui sok aya kitu hadirin bisi teu lila deui bapa teu rarasaan mah
ngeriunya kade tak itu segitu kan kata tadi kaabus nu aya anak itu aya cina orang itu tuh orang nanti teh jumbo eta teh geus gugur entelan di rumah sakit teh geus ka obat geus diimbus kana teh gugur entelan yeuh yeuh tos triunggeun sararea da geus teu kuat nyeri mun bisi bapa cenah teu lila deui ngariung we sararea jerik sararea tadi malah ninalkinan ge aya innalillahi da si bapa teh geus oh si bapa rototan nah ari pek teh duh teh itu tarik pisan esih horeng eta teh kaluar warung geus tos saminggu geus kitu teh sehat we emang pirang-pirang kesitalkinan sehat deh jadi itu teh penting kade bisi anu nalkinan buru-buru hitut ya ente geningan langsung ngabalanyang deh. Nabi mengumpulkan ka ilaina habibuna kekasih kami wa nabiyuna nabi kami bi abi huwa wa nafsi lahul fida tadi masalah sumpah tapi bahasa santun ketika akan menyampaikan sesuatu yang dianggap penting. Mendi urang ngiringan namungpun teu sate acana simbuing teh teu bilih kumawantun. Jika kitu teteh ai maksudna mah canpok. Cimburing ka ditu ka Pamekasan, Madura. Disambut aya sabaraha ustad persis lah kitu PW di sajabana. Saropan pisan. Nganu Pak Kiai. Jadi sebetulnya kami ini nganu Pak Kiai. Jadi kalau kami ini nganu, hayu weh nganu kan. Itu nanya anak Ira, Ira aja. Sopan, sopan. Oh iya Pak. Oh iya Pak. Ya kita gitu ya orang oge. Jadi kita ini sebetulnya nganu Pak Kiai. Oh iya Pak, iya Pak. Jadi apa Pak? Tapi sebelumnya mohon maaf nganu Pak Kiai. Ayah kan ayah oh sopan. Nah itu bahasa sopan. Bahasa sopan. Maksudna mah acan. Naon atuh maksudna teh? Iyo geningan. Qobla mauti bisitin genep dinten sate acan waktos pupusna Nabi. Nu iya teh berarti ngariung, ngariungkeun ngobrol ka mautan. Falamma danal firaq ketika masa perpisahan makin dekat jama'ana Nabi mengumpulkan kami fi baiti ummina di rumah ibu kami Aisyah. Panadzara ilaina maka kami memandangi kami pada maat aina barbai cenah cisocana teh teh cisocana nya teh apa Nabi tidak tahu bahwa mati itu takdir Allah asanes cisoca kahariwang cisoca kahariwang apakah tingkunya sahanya teh hariwang sok nya Nabi teh kitu ka para sahabat nu hadang riung istri-istrina aya Ali bin Abi Thalib, aya Al Abbas, dina riwayat sanes teh aya Ukel, tanu ngajaga panto teh Fatimah. Fatimah teh. Pergi engke aya satu peristiwa, aya tamu geringan masuk. Assalamualaikum. Aduh, waalaikumsalam atuh. Hapunten pun bapak teh nuju teu damang repot, ieu geus sering pingsan. Upami leres penting mah mangga engke we cenah cumping deui. Aya hadis teh. Si tamu tetap bisa dihalangan kalau kekitu weh putar gek teh tamu hari tete saha nuju gigir Nabi pandina lahunan Aisyah aya nu salsawiyos nuju calik teh aling-aling jeng aling-aling gek weh tete ditangkep ku jalmi tete mastakan Nabi teh terus ngeharewas Nabi teh unguk-unguk jug-jug nudukan Allahumma arrofi kol a'la itu aya nu dua kali yang tilup kali gitu nanti lewas weh jo Fatimah Fatimah tadi ya. Duka naon da tuh dari tangkep ngarewosan nangis ya Fatimah. Geus kitu jo serieu deh geus ceri geus ceri ke nangis. Tata rahasia ieu teh sabaraha tahun dipendem ku Fatimah sebelum ninggalnya baru disampaikan ngarewosna nu bieu teh malakul maut narosna rek balik ayeuna hayu. Atuh da rawas maot teh atuh. Nyamanya hararese ditawarannya. Ayo nu puguh mangeuna saha nu mungkan ngeuna atuh. Ar-rafiqul a'la mangga saenganna ka Allah Subhanahu wa taala. Sahabat atau karib yang paling dekat yang maha tinggi Allah Subhanahu wa taala. Tasyata jana teh aya yeulah. Tara summa qala kemudian Nabi bersabda, ini sudah dalam keadaan lemah, Nabi teh ye, marhaban bikum milujeng sumping sadayana. Nuhun digeroan nyalam beurkeun.
Wahayakumullah, semoga Allah menjaga hayat kalian. Wahafidhakumullah, semoga Allah memelihara kalian. Mereka hidupnya, akidahnya, ibadahnya, muamalah. Cek simbol ini itu bahasa kahariwang. Cek simbol Nabi Tospupus, itu kumah kaya andanya. Titik-titik usikum bitakwallah, aku wasiatkan kepada kalian takwa kepada Allah. Wa usillaha bikum, dan aku wasiatkan kepada Allah menitipkan kalian. Wa astakhlifu alaikum, telah aku tinggalkan atas kamu. Inni lakum nazirum mubin, kade naun wae ancaman. Nuku kau lagi pernah ditepikan. Sahanukio tah kanaraka, sahanukio tadi sisa. Kade etate bener. Ade. An la ta'alu 'ala Allah fi 'ibadihi wa biladihi. Janganlah merasa tinggi dan sombong terhadap Allah ketika berhadapan dengan hambanya di negerinya, karena semua negeri adalah negeri Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah qala li wa lakum, karena semuanya Allah telah berfirman kepadaku dan kepada kalian. Tilkad darul akhirah naj'aluha, sesungguhnya rumah-rumah akhirat itu telah kami jadikan. Lilladzina, bagi orang-orang. La yuriduna, yang tidak menginginkan. Uluwan, sombong. Fil ardi, di muka bumi ini. Wala fasadan, dan tidak menginginkan kerusakan. Wal akibatu lil muttaqin, dan sesungguhnya akibat yang baik hanya bagi orang yang takwa. Thumma qala, kemudian Allah pun berfirman. Alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin, bukankah jahannam itu tempat kembalinya orang-orang yang sombong. Sombong naon? Menolak Allah, menolak Rasulnya, menzalimi dan menghinakan hamba-hambanya. Tetap juga si Israel kah? Hijadaya wa an abadillah ibn mas'udin radiyallahu anhu qala, lama thakula, ketika semakin memberat, makin repot Rasulullah SAW, sakitnya Rasulullah, kulna, ya kapan nasaran orang jika nasami ya cik hadirin. Hari Rasulullah ditalkinan tuh. Rasulullah pada sebade pupusna aya nu nalkinan tuh. Dayanya, sanuani atunya barilainya. Lah kan nabi gitu. Sanuani nya. Itu yakin tadi talkinan. Terus ieu ya, kapanasarannya dia bahkan tuh nabi. Kan etanya diseungitan tuh. Dikain kapanan depan gitu. Ieu ya, kapanasaran sami jeung urang ieu. Ya. Ternyata ada sahabat yang mewakili yang bertanya, man yusalli alaika ya Rasulullah, nun kanjeng Rasul sahangkeun bakal nyolatan salira. Fabakaina, fabaka wa bakaina. Ditaros kitu teh Nabi kalakan nangis, atuh abdi geus sadayananya kumaha atuh dengering nangis we da. Ningali jalmi dupang dipikat cintana nangis. Wa qala, setelah itu beliau bersabda, mahlan, sok tenangkeun heula. Tenangkeun heula. Ghafarallahu lakum, semoga Allah mengampuni kalian. Wa jazakum, dan semoga Allah membalas kalian. An-nabiyikum khaira, membalas kebaikan disebabkan cinta kalian kepada nabi kalian. Idza ghassaltumuni, kalau kalian telah selesai memandikan aku. Tah, jawabnya. Jawab diibahkan nabi. Wa hannattumuni, lalu kalian telah mewangikan aku. Wa kafantumuni, dan kalian telah mengabani aku. Kumaha carana? Daya keterangan khusus berlatih pelajaran cara ngamandian, nyengitan, terus ngapanan teh naon nu diajarkeun ku Rasul eta dianggo kanggo layon atau nabi jenazah Rasulullah. Kelamun tos beres di mandian, di sengitan, di kapanan, fadu'uni ala syafiri kubri, simpan saya di pinggir kuburan. Jadi di mana kuburan nabi teh? Nyata di kamarna, di ranjangna teh, harinyana gali didinya, karena setiap nabi itu dikuburkan di tempat dia meninggal. Nabi Musa di Mesir, pan, eta teh di Mesir ke Palestina. Nudi udah kupirang nanti. Ketika keadaan makin membaik, kembali ke Mesir untuk berdakwah. Mesir pun akhirnya bisa dikuasai ku Nabi Musa teh. Setelah itu beliau kembali lagi ke Palestina, ngan di perjalanan maut di pintu gerbang Palestina baheula mah disebutna teh mun ayeuna perbatasan antara Yordania. Matak lamun urang keti Yordan ka Palestina, ge bakal ngalangkungan kuburan Nabi Musa.
Kalabat syate acana ke ayah kuburan Syu'aib. Kenapa? Ya itu dalam tarikh teh di situ meninggal, di situ dikuburkan. Matak Bapak Ibu lamun ka Masjid Nabawi. Panata teh karudoh, raudohnya. Cup raudoh itu kita raudoh, terus kita mengkol kenca. Raudoh raudoh langsung kuburan Nabi. Caket kapan tok keluar? Tah, di dinya ngapungkur. Eta teh kamar Rasulullah paling saparapateun ieu. Bumi Aisyah sareng Rasulullah. Kitu tahdin. Sok simpen tah di dinya digigirin kuburan, mun tos disimpen summa ukhruju annisaah, terus kala luar heula sadayana. Fa inna awwala man yusalli alayya lantaran upangheuleuna bakal nyolatan kaula teh aya tilu. Saha khalili wa jalisi anu akhir-akhir ini sering datang. Saha tah? Jibril wa Mikail wa Israfil. Thumma malakul maut, kemudian malakul maut ma'a junudin minal malaikah rombonganna teh. Tos beres kitu thummal yabda bis sholati alayya mulailah menyalati jenazahku rijalu ahli baiti grup lalakina saha anu disebut ahlu bait nu aya kaitan darah sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma nisauhum teras istri-istrina thumma udkhulu menemai para sahabat nu sanes afwajan afwajan wa furoda sesuaikeun we jeung sikon bade rombongan bade sendiri. Wala tu'zuni, janganlah kalian menyakiti mengganggu aku bibakiyatin wala bironatin wala bisoyah. Bibakiyatin tangisan yang histeris, ronatin sama ronate juga anu wogrowokan bari nyoek-nyoek baju geuningnya, nyebokan pipi eta. Ulah pisan cenah kade, lantaran eta teh apan yu'azzabul mayyitu bibuk yu'adzabul mayyitu bibukai ahlihi, nyiksa eta teh. Naon sabab apan ngadangmuan? Kadangmun geuning kitu sikap nu harirup teh cenah. Wa man kana ghaiban bisi aya sahabat nu teu kaasupkeun ka ruangan di luar ban. Agak rimbung teh teh. Aya bisa jadi nu di perjalanan, nu di bumina sa Rasulullah fa ablihuhu minni assalam. Oma tulah poho tepikeun aya salam kitu ti kaula. Fa inni ushidukum karena aku bersaksi untuk kalian ala anni sesungguhnya aku qad salamtu telah berkirim salam juga kade titipkeun salam ti nabi ye ka saha ta ala man dakhala fil islam saha we masuk islam ta ye mah kabar mualaf tina non muslim asup islam ta eta teh aya salam ti nabi kitu hadirin. Kanya ah jangka pelang Nabi teh itu mun urang mah. Ari urang mana urang aya salam teh keur urang ya. Oh wa man tabani ala dini hadza. Cok tepikeun aya salam begitu ti kaula. Kasahawe nunuturkeun kaula dina agama kaula. Mundul yaum sejak hari ini ila yaumil qiyamah. Sampai hari kiamat dititipan salam ti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo hadirin yo ayat itu kitu bahwa Muhammadun da ari Umar nuju di bumina kewe lamun ka Masjid Nabawi nya kapengker sampai ke ujung tangke hampir ujung pagar belah katuh teh asana mah teh pintu 11 12 kitu tangke teh nya teh aya Masjid Qomamah aya Masjid Umar aya Masjid Abu Bakar rada ka jalan sisi jalan aya Masjid Ali nu cet bodas tah. Tah Masjid Abu Bakar, masjid didinya bumina teh kapungkur. Anu sakalian tempat sholat id teh. Ya. Jadi lamun Nabi kharaja bihim ilal musholla teh kadinya caket Masjid Qomamah. Ya. Masjid Ali, Masjid Abu Bakar, Masjid Umar ngariung didinya teh. Di saurang Umar teh mar. Nabi maut. Eta Umar bejaan kitu teh lain atau innalillahi. Kehula sih ngomong naon maneh? Jadi pan Umar mah Nabi teh maut. Salah dia ngomong sih, kadek syukur ka insya. Kan begitu Umar. Cangun mana wae sih cenah ngomong gitu. Iya, itu percantan mah kada lumpat aja rumah teh. Gedeg Umar tuh. Cangun wani ngomong Muhammad maut. Buntungan cenah syukur. Ningali Umar kitu mah pan kararia we daripada aya urusan. Daripada aya urusan banyak. Atuh bingung tah sararea jalmi teh. Nya aya nu nyusulan Abu Bakar. Umar keur uring-uringan kitu teh hadirin. Ali mending ngali ka jero mah teu wani. Di luar we tapi omong ke Mekah.
runyung Abu Bakar anu nyauran nya dirinya di gomamah teh bumina teh eta teh 600 meteran lah nya ti payun mah ti kubah hijau teh kubah hijau we kepengker sebelah kiri berarti sebelah kiri di salah satu sudut pagar sebelah kiri tepak eta teh ala rislik ya Umar tenang atuh mah eta ada begitu rebok ngaliu dibacakan ayat ieu wa ma Muhammadun illa rasul dan tidaklah Muhammad itu melainkan seorang rasul qad khalat min qablihi rusul telah berlalu rasul-rasul lainnya Nabi Adam eksis dakwah maut itu Pak Nabi Idris maut terusnya Nabi Muhammad tas waktosna qad khalat min qablihi rusul apa imata ukutila apakah jika Nabi itu mati atau terbunuh sekalipun in qalabtum ala aqbikum merek murtad jenah ya fawan yang qalib ala kibaihi siapa yang murtad kembali ke tumit-tumitnya falayadurullah syai'a Allah mata rugi mar gitu hari ini baru ditepak tetak wasayazillahu syakirin dan Allah hanya akan membalas dengan pahala baik bagi orang-orang yang syukur. Eta Umar jangkung badag ti papalot teh hadirin kedeprok. Nah, cenanya nepi ka poho cenah kana ayat ieu kitu hadirin. Kitu tah hadirin khatiman. Jadi ieu teh aya kata-kata eta tadi garis bawah ieu. Fa ablighuhu minni assalam. Tepikeun kitu ti kaula aya salam ka hiji ka sahabat nu teu hadir di ruangan, nu kadua ka sahawae nu tadina kafir terus asup Islam, nu katilu sahawae nu mengikuti aku dalam agamaku sejak hari ini sampai hari ingat hadirin kade ayat titipan salam ti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arti tampi moal eta. Tampi moal salam ti Nabi ayat titipan. Tampi wae tampi. Tampi sok asupkeun kana hate, kade jaga eta teh. Jaga itu waktu orang penasaran Nabi itu kudu ulah ruksa. Sebab eta di antara modal orang ti Nabi yang orang teh kita insyaallah disambut. Disambut ku Nabi itu umati gitu hadirin. Jaga narada pantesnya. Terus si bebek rek dikaleng eta. Rek dikaleng atawa pan engke mana beda dari teh asalnya. Ya gitulah hadirin. Ya tak itulah. Jadi judul nanti bangga tentang pada gue gening mau teh ayah rasana pe, dah kang ada memang teh masalah. Kang unu saroleh mah insya Allah disebut nage husnul khotimah jeng mus tari ngelamun hadirin nangan kacap husnul khotimah rek na Quran rek dina hadis mual ayah dah itu mah anan kacap kengeng ada mal ulama. Tak ayah ya Allah jadikan aku mati husnul khotimah itu mah doa menanyain ustad dari hadis nama mual ayah. Kan orang lamun dia mudah-mudahan si husnul khotimah atoh we dan maksudna geuning ulah nepi di akhir hayat kita masih tetap dalam keadaan saleh istiqomah sakitu heula hadirin hatur nuhun daya patarosan dayanya daya kan alhamdulillah teh kana ge pangkir aya di ngaosna ge nya oke we tah siapkeun lah patarosana heug kudu nu hese. Aya nu gampil mah teu nyakit ngasih burik obrolkeun di dieu nya. Sakitu tah ieu hadirin margi barudak santri anu ngiring tuh. Kontroversi mengatangan ketika berdoa. Aya itu tos cetakan wah mang puluh-puluh atuh. Ieu mau musafir boleh tidak Jumat. Metodologinya seperti apa? Margi aya nu keukeuh wae wajiban teu tiasa teu. Aya anu tiasa diganti ku lohor. Tayo nu pang ieu mah dukatos aya mah 30 kali cetak ulang mah doa ada apa dengan doa kita 215 doa penting telah kritis atas hadis-hadisnya sarang saja bina tuh di luar aya etang-etang pameran buku we da minuh hoyong hoyong pilih canak kitu we bayar namanya yo ngalewas wae UKR geura sok nulis tara maca tar meuli mumul naon ngaranna cuma teh kana sakitulah hadirin sing sarehat walafiat tarasadayana rezekina sing beki gampil berbarokah terutama nu pangpentingna mah keluarga jeung keluarga besar urang sakinah mawaddah warahmah dunya nepi kangge di surga Allah subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oh iya, tayo mah iya bertin santri. Lamun keur teu kaganggu sabulan sakali aya teh nuju bab seri usul fikih turukul istinbat. Aya teh nuju ngabahas kahiji azimah dan rukhsah. Pan dewan hisbah sidang kamari geuningan. Penerapan mala yudraku kulluh la yutraku kulluh. Nya. Eta teh ngan subjudul. Sasubjudul tah judul besar nama eta teh azimah sareng rukhsah. Tah lamun urang teu apal disebutna tawabit pembatas-pembatas, mungkin orang mun ngajawabnya bakal limbung. Contohnya kieu, urang parantos aya fatwa lamun itikaf, da teu bisa urang mah kudu 24 jam kali 10 mah. Teu meunang kaluar kecuali li hajatil insan. Gitu pan itikaf teh, tapi ari batur nu ngantor-ngantor ke bali ka masjid itikaf deui. Tanaon bedana ngatosnya. Tete baru bisa ketemu kelihatan kalau dengan turukul. Nah, santri teh nuju kitu we tiap dinten Rebo teh lamun tos ngumpul jadi we muletin. Tah mangga aya di payun ngobrol we soalna gitu banyak 1000 2000 ge eta mah keur santri. Sanes keur simkuring. Sakitu hadirin, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami aturkan terima kasih teriring doa jazakumullahu khairan katsiran kepada Ustadz yang telah memaparkan ilmunya kepada kita semua. Mudah-mudahan ini menjadi bekal charger bagi kita untuk terus senantiasa meningkatkan keimanan serta amal soleh selagi kesempatan itu masih diberikan kepada kita semua. Hadirin ikhwati man rahimakumullah, ada beberapa pengumuman. Di antaranya yang pertama pengajian malam Ahad, yang kedua akan diisi seperti biasa oleh Ustaz Hamdan, dan selanjutnya pengajian PJ Persis Terkenal di Al Hidayah malam Rabu kedua, ya malam pertama di oleh Ustaz Sayyid Saidin. Untuk itu ditunggu kehadirannya karena inilah kesempatan yang Allah berikan kepada kita semua. Mudah-mudahan kita bisa memaksimalkan diri dari kesempatan yang Allah telah berikan. Ditutup saja dengan doa, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aqulu qawli hadza.